nu mantap Kiai baheula hararebat urang nyaritakeun Mama Bakri, urang nyaritakeun Ki Haji Abdul Halim, urang nyaritakeun Abuya, urang nyaritakeun Mama Oco, urang nyaritakeun Ayah Banjar. Hararebat nu kuari muridna saantero urang nyaritakeun Fatul Muin berarti Banjar. Urang lamun nyaritakeun tentang Jamul Jawame berarti Mama Sujai. Lamun urang nyaritakeun tentang Syamsiah berarti Mama Syatibi. Lamun urang nyaritakeun Ukudul Juban berarti Mama Ocok. Jadi kan boga jalur-jalur dan moal kaluar tidinya jan nyana nu mimiti ngembangkeunna. Kok hararebat amat sih Riyadhah? Atuh Riyadhah nanya nama. Barang geus jadi kiai teh isin di kiai ke. Barang geus jadi kiai teh beuki waro, barang geus jadi kiai teh bener-bener beusi teu akur dikiaikeun ku manusia ke ku Allah mah pajar lain kiai. Geus beuki api kebelah deunang sing jelegur Mama Bakri pohara jasa. Ningali zahirna mah biasa bae, jeung kolot jeung budak biasa bae. Tetapi batinlah pohara jasa. Kanyahoan batinlah pohara emang kumaha? Kiai Jawa Tengah dek dajakeun hiji masalah ke Mama Bakri. Mama Bakri geus nulis ti heula, can aya HP, can aya telepon pan harita mah. Nu bakal ditanyakeun 10 masalah geus ditulis ku Mama Bakri. Masalah kahiji anu, masalah kedua anu, masalah tak teun di dijablek bae. Begitu tamu datang, "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." Mamana di tukang bae kieu, barang di dieu. Masyaallah, nu deuk ditanyakeun ku urang ieu. Waduh, geus teu kudu kapanggih jeung jelema atuh. Berarti kan jago jasa. Ya Allah ya Rabbi, eta Mama Bakri lain leutik tuh bagus sedak Mama Bakri, urang kulon aslina. Jago kuat Riyadhahna. Lamun Mama Abdul Halim hebat jasa Ki Abdul Halim, kunaon kahebatanna? Carita kahebatanna eta Jamul Jawa Mama. Itu prawira ngaji Jamul Jawa mah di dinya Mama. Itu Abu Yadim Yati Cadasari ngaji di dinya Abah nu sok mawaan kitabna tah. Eta teh lain jago ngajina mah geus teu aneh, tapi kajagoanana ketika jada lempang tasbihna ragag di rel kereta api. Ieu kereta ti Jakarta ke ka Rangkas Bitung, deuk ka ditu ka Panegang. Aya tasbih di dinya ngoser. Kereta ngoser. Masinis ge kaget, ieu jurig naon cakana ieu. Tidak ayekeun barang di dalam, Masya Allah aya tasbih teu waniun nyokot tak tasbih sieun geus masinis bebeja. Woi masyarakat dulur, saha ieu nu ragag tasbih coba saha? Begitu teh dibeja-bejaan Mama Abdul Halim, oh tasbih kula sokot ku Mama Abdul Halim, cek kareta maju. Coba tasbih Haji Pandi. Tasbih Haji Peni mah datang ka leungit deui, datang ka leungit teh bari leungit tasbih teh. Nya nambah uga tasbih barang kan tilok dicekel aya leungit mah. Tilok diwirid, ai tasbih diwirid bae mah tilok leungit. Atuh tasbih leungit. Masyaallah. Lah cek nya jeung Allah ieu hitung-hitungan mah teh sudah saja. Tama dalil Muhammadiyah mah kos gitu ngomongnya. Apa itu ahli sunnah wal jamaah nu? Kenapa pakai tasbih? Sama Allah aja hitung-hitungan caknya teh. Ye, itu Muhammadiyah, itu kos gara itu mah. Lamun ngomong jeung mah ka dia sia. Sungut sia yang disoekeun sia. Tungtung nama urusan tasbih bae gelut. Kunaon eta bisa hararebat kitu Riyadhahna. Teu sambarangan barang dahar, ieu ti saha ieu? Ti pemerintah oh bikeun ka batur embuk. Kunaon bisi kaganggu kanikmatan. Ya Allah ya Rabbi. Masya Allah. Abah Bapak kolot nitoha berarti. Terus jeung nu sejen yu urang ziarah ka Mama Abdul Halim jaguru. Sedengkeun nyana karesepna teh terinasi di pais. Karesepna tanyana meuli lah ka Tangerang terinasi. Barang geus datang ka imah ngahuleng becek dana bo urang jauh-jauh mawa terinasi. Maning urang mawa gebus jeung kakap.
ujung Jamal mahal hargana ge balik deui ka Tangerang langsung meuli Jamal meuli gabusieum kakak bude dibawa geus bungah bae kan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh beres dibikeun coba terinasi nu di imah mun dibawa ka dieu mama bunga cek abad kanyawan meta terinasi geus aya dibungkus dek dibawa tuh kunaon mau kos kieu cek ada teh geus dibungkus dek kita dibatinggal mawa doang ditinggalkeun naonan cek teh eta saha nu ngabejaan naon eta riyadho namanya teh riyadho teh artina ieu mawas diri tah ngalawan nafsu ngajar nafsu makin dikiaikeun makin inggis makin dikiaikeun makin hati-hati kuari mah lain kitu ka mana kiai naik aing geus jadi mama kieu mah heula kiai malu naik mah cegat tinggal murid da beseri sial da guru tolol menang setahun ka dia jadi Assalamualaikum mama sia teh nyawa perkembangan aing geus jadi buya wah geus bingung murid geus bingung murid tabaheula beubeun dikiaikeun isin dimamakeun isin beusi teu akur julukan masyarakat jeung Allah isin kitulah ahli-ahli Allah subhanahu wa ta'ala di negara demokrasi jadi wali atau pek bae masalah